caket itu pagi itu. Oh, nya. Aya. Aya, jang. Diri sok kuaki orang mimitian heula cai ieu nya nameh hawangkong. 2 Heup. Tuh. Punten. Mangga. Saha? Kuliah. Kumaha da mah? Alhamdulillah. Iraha mulang teh ditu ka dieu. Kamari Oh, aya kalarasan naon ieu teh? kieu abdi teh hoyong diajar ilmu bela diri. Oh, di dieu teh aya ilmu bela tukang ilmu bela diri teh. Kela urang ingat-ingat heula saha nya? Oh, Kinook. Aya Di paling teh keur di sawah di ditu, oh, di paling mana eta teh? di palih ditu. Tiasa tuh pang anterkeun ka Biasa, bade hayu ayeuna. Bade hayu Oh, hayu tuh kayak ngunci heula pantonya. nya sok mana. Menang teh. Ayo tuh orang, itu teh langsung ayeuna. Sok mangga ti payu. Tukeun ya. Paling mana aya teh tebih keneh. Oh, tos caket itu pagi ditu. Oh, nya. Nah, jalanna kada kategas. Ya kan da emang ka dieu jalanna. Oh, Tuh di gitu. ditu tuh aku tuh. Aya. Aya, jang. Sampurasun. Kampes. Alah, iya si bujang teh geus segala deui sok ka jero ucuk ka jero bujang ngan ka saung. Aya aki kebenaran keur eureun ieu teh. Aki teh keur eureun sok. Eta geuning tah aya cai. Da di saung mah kieu ieu. Ieu teh urang kutiluan we, urang kutiluan hiji tapi urang kutiluan. Da aki teh heun ini mah turing tuh. Tuh, keur ngorek gerah-gerah tingali jangkung. Keur ngorek kebun cabe. Aki teh ini tuh geuning. Tuh, ayo nu ngala teh ini ngala timbuan tengting naon. Aki teh karek cucul bieu teh teh budak keduk ning kepocoran. Tah, ieu teh ujang teh di kota. Di kota naon maksud jeung tujuanana? Heuh, da aki teh kaget atuh. Kaget ka bina-bina aki ngadatangan anu aduh. Kalasep nu garanteng teh dek naon maksud jeung tujuanana? Ieu teh ujang teh ka dieu teh.
ieu teh rerencangan teh hoyong diajar bela diri cenah intina mah silat we kitu. Oloh. Atuh aki medalin pakna bela diri sok ku aki urang mimitian heula cai ieu nya memeh hawangkong. Heeh barudak. Cieu Ujang teh naon ngaran teh? Ieu Nya ieu teh kuyan. Kuyan, tau Ujang Kuyan. Nya Jadi meureun maksud ka aki teh meureun ieu mah nya. Heuda aki teh mah kabecus. Kade ieu. Aki teh jual papagah we ieu. Jual papagah kade panglinggihan karang siang pamidangan. Di kota teh di mana Ujang? Di Bandung abdi titip Oh, Ciawi oh, Karasan. sok. Iya mana wae teh abdi teh hoyong diajar ilmu bela diri. Seperti silat, alasan sahur ieu teh cenah. Aya cenah di ieu ngaranna teh Kinook cenah. Yes. Oh, benar pisan eta alamat teh bener. Eta akina ok teh ieu atuh Ujang kieu eta mah. Sabab aki teh da pangapecus mah teu pati sabaraha. Malahan teu bisa ngan ieu mah urang bawaeun saeutik we ngan kade. Aya papagah ti akinya, ya kaduaan nonoman anu bakal meneruskan generasi anu muda ka hareupna. Ya, Kade ulah pake sombong, ulah pake bedegong, ulah pake ngabaong, komo kabatur hek wae sajurus dua jurus mah beureun ku aki dilaksanakeun. Ngan kudu minang ka dieu. Ulah sakali dua kali Ujang Kuyan atawa diantir ieu naon ka adi ka dieu teh. nya alo ieu. Halo, tah kitu komo. Berhenti di ditu teh berhenti sasaungan aki nanyakeun beureun. Nah di mana nona motor Ujang? Nah dia di bumi paling di bumi da ka dieu mah tiasa ngomongna motor kitu di dinya da. Aki mau ngapain ke di dieu? Heuh, incu geus kadarieu he geuning. Kadarieu heg wae ku aki. Dek diberengan aya papagah teh aki kade ulah dipake adiguna gede hulu. Kudu nete taraje nincak hamalan komo jeung malpah gedang ngentep seureuk ka ditu mah. Kitu beureun ke 2 kali 3 kali mah Ujang Kuyan mungkin ku aki dibere deui ngan kade aki popeuyeuf mah hayang nu kitu ulah dipake sombong bedegong baong komo adigung ka batur gede hulu kade mihape da aki ge eueuh kabecus sabenerangan pedahna teh geuning heuh baheula ke leutik baheula ieu mah kitu tah duduk ya mang pada aya ieu aya hari aki mau duduk kitu nih tampekan disebutna teh bako gitu sok anu teh cai rada ieu tah tanu kitu wah eta mah ieu mah keur budak nora anu kieu mah aki mah nu kieu aki mah tah iya kopina ieu teh. kopi tinyu sok tinyu Kopina tah bade ditinyu. ti antong ena mah kieu we ke urang balik ka imah ka ditu urang di ditu nginyo kopi mah urang ngobrol di ditu kan ena mah urang beunang aki kabeneran di dieu lain teu ngahormatkan urang kota nya aki teh lain teu ngahormat ngan pedah kaayaanana heueuh kieu heueukeun bae da aki mah tukang tani yang duduk kuy ke masih carablog kana kitu teun kokocoran geuning man ini mah keun bae tong ditah balik da gini itu keur teun cabe itu nih tuh ungkuy-ungkuyan ini jang tuh katingali jadi gaduh tuh katingali tuh keun bae sini ni mah tong digeroan pek eta teh cai keun bae cai urang contang itu contang nu kita jang ai di kota mah gelas gitu eta mah contang mohon ditampil sok ditampil sok urang reujeng jeung aki-aki keun bae da dan teu jorok aki-aki da di kumah heula tadi teh sok tah ayeuna kade ena teh Ujang teh meureun hayang heuh meureun ku aki lah dibere sajurus tah meureun si Ujang mah ka ditu ieu meureun si Ujang nu hayang jurusna meureun anak ku aki dek dibere kan meureun aki teh sakapeuyeun saaki teu bisa ka itu ka dieuna da aki teh heuh baheula ge heuh kitu baletea aki-aki naon bedegong gitu lah kan ena mah urang cobaan we ayeuna cok Ujang ka dieu ka Ujang mah pindah ka ditu sok teh aki dek dangdan heula sok eta laan aki dek dangdan heula da kudu dangdan meureun aki teh sok Ujang tidinya tah mana ki tah tidinya oh nya sok tah ka dieu ieu nu katuhu tah ieu kitu tah katuh tah sabarada aja tidak ieu kieukeun tuh tingalikeun akinya nya tuh tingalikeun tuh hiji dua rat tuh awas tingalikeun tuh rat cengkai tuh socana tuh ceut balik deui tan kadua balik deui ka dieu sok tingalikeun hiji peragakeun iki tuh awas tuh dua heup
Tuh, itu mah heulaanan. Heulaanan ya nama heulaanan. Sementara heula gitu. Sok ujang cara dariuk di dirinya. Pek. Dariuk deui anu mah urang udun. Pek da geuning ieu mah wah udun kota eta mah. Udun kota eta mah aki mah. Nu kitu mah lah. Tara kabeuli aki-aki mah. Tah, nu kieu nya budak sok. Ieu teh di dia mah geuning disebut teh kieu aki nook. Ieu teh mimitina teh macul aki teh disebut aki nook teh. Boga incu ti belah dinya ngaranna si Ujang. Aki cenah teh pacul si nook teh ieu jadi aki teh na teh. Ngalah we aki nook gitu.